Tanya dina kitab diterangkan dina antara tata cara ngalayan ayat 10 sapalihna pirang-pirang tata cara ngalayan kanuri ngalayan kanuma bade geri bade tedama bade depika pilar tunjak. Nah iya tata carana sunatna kurang sebagai umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunat di mana-mana aya nu teu damas ngucapkeun atawa ngalakukeun ieu 10 perkara. Mana nu kahijina? Kahiji ngadoakeun dina sabar atawa nepi ngadoakeun cing sabar. Boh kanu geuningna, boh kanu keluargana cing sabar we. Naon sababna? Sagala perkara anu kumbi bakawa eta teh geus diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Urang teu bisa mawa duit, teu bisa mere napakahan, urang mere ucapan. Naon sababna? Karasa kudu teu damang ku ucapan teh nyatana mata spirit dina awakna, dina panyakitna, dina nandangan panyakitna, eta si jaman bergering bakal rada kuat. Lantas, jadi di mana-mana aya bergering atanapi pi aya nu kukus, maka urang disunatkeun hiji dongkap nu kaduana nyatana kaditungna urang mere spirit kanu teu damang, urang mere semangat ka keluarga anu teu damang, ka keluarga anu ditinggal. Orang banyak suhu pembiayaan kukus dompak walaupun tergaduh aci sebagai bedanya orang apa berapa ya kekeluarga tetapi menang ganjaran di Allah Subhanahu wa ta'ala dari tunak yang sempat di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi kasa beri jenta kahi jadi sunatna atana pitata cara ngalayan kanu kedama ngalayan kan ke ayah nyawaan kukus itunya karituna nyatana buka hiji mere semangat mere spirit kamu ditinggalkan ku etama ayin nuka dua kan ini 10 tata cara kurang ngalayan kan ke damang atau nabi kan kukus nuka dua sina mata surat al-ikhlas ayat surat al-ikhlas sok diwaran kurang ngawas surat al-ikhlas kul huwallahu ahad upami manehna masih kaduga upami masih kene aya nyawaan ucapan atos ditutup ku Allah tanapi tos dikunci ku Allah hatena kurang sebagai malayat disunatkeun ngabejaan ka eta nu teu damang ngabejaan ka keluarga anu teu damang lamun tos kukus surat al-ikhlas seberapa kali cenah jadi ini kita kitab jadi terangkan maca surat al-ikhlas 100 kali intinya kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam terus nepi ka 100 kali upama jama gering bari maca surat al-ikhlas lamun tuluy maot maka bakal menang ganjaran maot sakit. Alhamdulillah. Anu maca surat tadi. Urang sok kitu ngalayan itu. Bejaan kan geuring teh. Baca itu terus kul huwallahu ahad. Al-ikhlas. Tapi kan 100 kali ari pas 50 kali jok pesek nyawana dicanak Allah subhanahu wa ta'ala tetes si jama dihukuman mayit
sahid hari ngaran mayit sahid teh moal aya perhitungan ke di akhiratna moal ditanya ku malaikat teh langsung bubus weh asup kana ridona Allah Subhanahu wa taala nyata ka sawarga lamun eta si jama beurik maca qul huwallahu ahad nepi ka 100 kali can nepi 100 kali dicanak weh ku Allah Subhanahu wa taala eta nyawan ka si jama hukumna sahid. Mereka ada yang ingin-ingatnya lu masa penyeta lu kadu iji kurang meres spirit kanu kedamang yang agamang gitunya lu kadu piwarang ngawas surat tabingas 100 kali lu kadu pun bisa gitunya pun bisa ubaran kono ngalajar kita tiluna lamun teu bisa kita capatiha itunya harus kita baca surat al-ikhlas lamun kurang ngalajar kana teu datang baca kurang keun mubaranana ye insyaallah lamun kurang maca surat ieu anu katilu insyaallah tas jama bakal didamangkeun ku Allah upami tos waktosna bakal dihukuman mayit sa kersaha kir jaman sunala malaya macana teh sejama teh malaya teh kubarana hiji maca Fatihah nu kadua maca qul huwallahu ahad dua kali nu katilu pala weh opat kali nu kaopatna maca qul a'udzu birabbinas tilu lima kali tak keras yang diakhiri ku doa kira jaman kri iya kan ngalayan ya hiji maca Fatihah sekali nuka dua al-ikhlas dua kali Fatihah sekali ikhlas dua kali palak opat kali binas lima berapa kali cina ibu? Hiji Fatihah sejalan nuka dua ulakul kawafat dua jalan nuka tilu ulakul kubirobil balak empat jalan nusa jena maca binas lima kali diuken tah kanu tidak mang ulah yang mengalayan kanu kering ngomongkan masalah nurujit ngomongkan abi-abi kamari nyeri tuntu nyaman kita ngalayan kanu kering aku nu kering nanti berkiribu bagi jadi beban lain maca masalah atau tapi ngomongkan masalah dunia tapi kurang maca agungan Allah Subhanahu wa taala asma Allah nyatana Fatihah saja lihat sajalah terus kul qawwa dua jalan kul a'udzu birabbil falaq empat jalan kul a'udzu birabbin nas lima jalan nah ibu saparantos kan alas kita ras ngodok ngomong kumaha cenah doana teh Allahumma mujibal baksi ismi anta sami la sifaya illa anta sifaan la yuqadiru sakoma antara menunggu kang sadaya ayat kuningnya sampai awas ras ngawas beta saparantos Fatihah sajalah kul huwallahu ahad ba eta kasabiji hati lo berarti akhirnya nuka opat nuka opat sili hampuran yang sili wasiatan beri tentunya tuloy eta si jaman beri deh tuloy sila pun maut maka dina waktu kersakarana papatahan kubacaan la ilaha illallah mana kan cengkaraman gitu upami kang sadaya minang upami tos opo kedina ieu tah dina genggerong makanya kurang karewosan kan pada sakarat teh tapi dina ngucapkeun la ilaha illallah teh ulah tobat deui jadi eta ngaran sakarat teh boro-boro hayang ngapalkeun hayang manusia teh hayang ngapalkeun
Komokan sakarat, dengaran sakarat, eh? Oh nyerina, gitu nya. Seperti jangan di, nah, dicabut jawate seperti tipu atau napi besi besi anu tajam diasupkan karena tipu didudut sekali gitu nya. Mau tuh bilang ini. La ilaha illallah sekali we. Tangis la ilaha illallah sekali teh ulah kadua kali atepkeun 5 menit. Intinya sunat nama sekali maca la ilaha illallah kana cilina teh antepkeun weh 5 menit. Itu tangis 5 menit eta ulah ngomong nanaon deui. Itu ini ngawin la ilaha illallah tapi ke 10 kali ke zaman sakarat sakali we la ilaha illallah geus 5 menit bacaan tah geus kitu teh geus aya nu ngobrol anu ngalayan ka nu teu damang teh sogor kan ibu-ibu nu tapi ngobrol pagandeng-gandeng ngarepot anu maot teh tangis 5 menit baca demi la ilaha illallah 5 menit eta sunahna di mana-mana urang ngalayan kana bade saka nu kalima sahareun sirahna ka belah ka kaler. Namun eta si jaman nepi ka kukus. Sinanya gigir kebelah kalena teh. Upama hese maka sirahna di sangareukeun ka belah kiblat. Sinapi belah wetan nya. Upama mayit panonana gunda maka kudukeun ku diusap bari maca. Maca naon? Numaot mayit masuk kolotot kurang diusap bari maca naon cenah bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam udah urang ngetapa doanya geus langsung tutupkeun panonana teh nya padahal sunatna mah maca eta bari ngusap panonana anu geus kolotot geus keluar teu nyawa kitu nya orang diusap bari maca doa bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayat ada lain sakitu wae sunah teh Allahumma fatah abwaab samahi li ruhihi wa akrim nuzulahu wa wasi man qalahu wa wasi lahu bi qabrihi apa bari ngusap panonana teh macana doana teh bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ta' abbas samai li ruhi wa aqim nuzulahu wa wasi man qalahu wa wasi lahu bi doakeun kasih mayit supaya disalamatkeun di jero kubur ngadoa supaya ieu jalma teh jadi umatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana tuluy rurup eta si mayit make samping anu alus tur bersih jadinya kagenapna di mana eta si mayit panonna bolotot geus diusap urang bari maca bismillahi ala wa ala billahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ftah abwaaba samai bi ruhihi wa aqim nuzulahu wa wassi man khalahu wa wassi lahu bi qabrihi usuk samping anu bersih anu suci ulah diruduk ku samping anu kotor jeung najis neangan sarung anu pangkadena malahan di sunat rumah sarung anu pangmahalna dinuruk
saparantos disangharukeun si mastakana belah wetan si sampeanana ka kulon anu maot ieu. Teras ari ngaran mayit ngaregang nyawa anu sakitu dahsyatna pasti si tulang-tulangna teh baku. Makanya sunat kurang lamun apal caranya di mana mana ayah si jamaah kukus langsung dileleskeun kurang lamun apa lamun apa ngantosan sih mayit lamun kurang apa dileleskeun macaranya tentunya si mayit tentang ya si si naon itu leungeun heula rak dekat tukula mamah. Iya, dengan senang tinggal di sana. Terus ke situ, jadinya yang lelah saja, balik terang di sini juga kalah, heng terang. Nanti ke tuh atas, akhirnya tinggal kenca, kau begitu kor, tapi potong. Tarik-tarik gay, guys putus di sana, terus gitu terus terus begitu si Yana, sebelah putus, kata lengan, samemeh dilereskan, gunting helah si bajunya, ngan kade pas pun pas gunting baju mayit, si orang ulah nanti kakak rumah, mana orang lagi, bayna suruh wah, warubah. Tutupan usaha mari dileleskan sampai mengalaleskan sedikit si amuan itu gunting cenah buligir tapi iya nak belakang ciri si bujana berpikat tegur etak ngalelesan lengan dengan dua macna uuh lengunan umang ngalelesan anak jadi ya rasunat upaminta yang lengan sami di dalam muka kenca dan tak atuh dan sunan. Teras ada sampean, sampean dua. Cah si sampean, sami kawas gitu. Tangkap kalau itu jaya ayah saya main. Gitu sunat nama. Ya kan dalam mana mas ke Arab Bali, kalau nggak saya main, kalau mana mas di Korea, sebenarnya. Kalau barang Korea, siun. Hari Abi masih lemah tu. Kan pas keluar dia operator. Tangis gitu, depan nggak selesai dengan yang sepuh teh. Teras dia dilepuh ke keluarga nanya dia pun pas om. Contoh yang dia keluarga nanya pas om ya. Kenaon simpen ke dia tangis kita ya gak jelas ya tak keluar banget dari kita ke di kita tak keluar langsung ke kota cok kamu sadar tahan ke basko tah pas gitu aja ya kamu udah marah lebih kan ingat penyanyi lagi karek sakitu kuku kembali lah mata ke keluarganya namun menurut hukum apalah ngelalaurakan ke semayite namun sababnya pagawean anu hese khususah gaji nanti kudu nama ya menurut hukum agama lain mereka yang semayit merena oke kudu disugemake sabab naon lurus anu kawuh nyawaan boro-boro ngurus punya ngurus nyawaan ayah nyawaan oke disini kamu ngurus anu sawah nyawaan ayah ditinggal di keluarga nasa kurang iya kurang kamu tamat tangan sedikit juga yang boro lope betas segit terus gitu langsung pinakan sangharukun sirangan di belakang terus sukuna ke pulang sudah seperti ke depan kumahata
samemeh di tenen eta si mayit sirah ngatawetan terus sukuna ka kulot ulah sembarangan. Nah sababna imah teh beda-beda. Beda deui jeung di masjid, di masjid terus di padong. Ari imah kan teu di padong. Makana ka si mayit ulah biasa mah kamasan aya pintu soknya na padong. Sada ajan di tenen eta si mayit padong kula ngah aja si mayit teh geus pas kana nyahar ka kulon ka kiblat teh kulon jeung kiblat beda kulon mah ieu tapi kiblat mah kudu madong di padong kula ku si mayit teh lamun geus pas nyahar sukuna ka kiblat maka geus pas itu teh marung-marungan beuh gampang ngurus mayit teh geus kitu teh pepe de kopi mah cen mayit teh ngurus ye ye penerus mah ade den pang penerus ye geus kitu mah ngopi we geus dileleusan geus nyahareup ka kiblat tinggal naon ka mandi mandi ka ngamandian riweuh mah intinya kumaha ku carana cenah apa mah apa ngamandian tinggal kitu teh ngapas pas ngaluarkeun kokotorna jadi si mayit rupa-rupa aya anu loba kokotorna ada anu kuburan tapi moal panjang lebar mah sanes aya si mayit ngalaman budayana diundang ka anu ka Mekah rada bingung naon sanes dan diundang ka canik ka Mekah budayana ngomongkeun kawin mana can ngalaman kana kawin da bingung jadi pengalaman lah. Jadi kita sebaliknya, ya cuma anu rutina saya tidak kita ber. Katujuh tetangga guru bejaan. Memang tak boleh kena sampai ke bejaannya. Sahaya nu maot. Kadatan upami ngupi beja ayat nu maot sunat urang maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Urang mah bana kan moal kumpul padahal innalillahi wa inna ilaihi rajiun teh lain keur kana